Saeutik aing mah teh. Aduh si goblok. Ah, da geus kieu mah moal kaala deui geus gote. Geus campur jeung jukut rek dibawa deui jang kelenci. Domba ge sugane beukieun. Udah geus jukut tungkul kieu ya. Pika hejo kieu jeung jukut. Hese milihanna ge atuh. Nu baru tuheun batur ya. Aduh, si Edi keur naon euy? Di keur naon, Di? Suguhan ku sia ka deuleuna goblok keur naon sia teh? Wah, tuh biasa we ditanya teh tuh kudu poporongos wae. Iya. Nu ngewa sama ka aing teh. Keur baban goblok kangkung lah kaburu balak ku jukut tuh dibaban banyak barang palenci. Menta tuh urang tuh halus euy keur domba teh euy. Wah, sia mah ngarit we kan tuh goblok sing jauh atuh. Wah, tuh ieu we saeutik meni kacida teuing sate marak bedit teh. Moal mah parantian aing goblok sia mah. Kadituna tuh sapotong tuh lah. Dah, ulah goblok parantian aing ka ditu we tuh sia mah sing jauh tuh. Meni medit ngarit sia mah. Sapotong atuh lah kadituna. Moal goblok aing ieu mah parantian aing ka ditu sing jauh sia mah tuh ngarit mah di ditu tuh goblok. Wah, butuh jang domba jeung keur kalenci euy. Dah. Hayang teuing goblok. Di lalebar gitu mana mah aduh. Nah, eta mah mere wae. Ya moal goblok sih ka ditu mantap sia mah. Wah, mending mah deui cacing paeh kalencina lah. Johor ka ditu mantap goblok garit mah. Aing ge butuh atuh sia teh. Wah, euy mumungkeun malik kawetan euy, mumungkeun nongkongan euy. Cokot sia ku aing sagunukan ah. Ari sia wa kasopanan goblok. Aduh punten Bu. Aing keur barang kelebok ngaliwat teh sia kabeh manusia. Teh ka mae sia tuh api? Iya rek ngarit tanaman jukut ka dinya. Goblok sia. Geus ah loba ah. Urang gunukeun heula. Ka mana sagunuk di eueuh nya nu nyokot? Aduh, aing bener ku sia jadah jigana mah dicokot ye. Susul sia ku aing ah. Goblok teh ngintip mah si goblok teh tah. Kacida eta mah tah jelema bengkengna Ampun aing ah. Ya tambahan heula jadi dieu ah. Arejo yo di dieu ge tuh. Tuh. Jelema eta mah mun teu dipaling mah moal mere. Eta kudu dipaling. Oh, ieu ge hararejo ieu lah. Bu, tinggal si Api teh, Bu. Oh, si jelema goblok tak aing teh punten-punten acan ka ditu tuh, ngangungkuk si goblok. Lain mau jukut teh. Heeh, si kana mah da teh moal naon lah dipanggul ka ditu teh goblok jelema teh. Oh, jukut aing dibarok ku si goblok tuh. Wah, nyaho kitu mah ku aing tapi dibarawakeun si goblok. Aing mantokna. Teuing ka ditu tuh. Susul sia ku aing. Teu sopan ka aing ge. Goblok teh. Oh, itu dengan si goblok itu. Aduh, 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 goblok. Naon itu goblok? Aduh. Naon itu goblok itu nah. Mana sia tuh goblok? Cukup aing dipaling ku sia goblok. Ah, itu sia dipetar meni medit atuh teh mere jadi paling ku aing. Udah aing butuh goblok sia teh. Goblok petar saeutik oge sia meni kacidat euy. Teu mere. Ngadoho wae goblok sia mah. Persaeutik aing mah mere teh. Aduh, si goblok. Aing teh pulungan ku sia tuh goblok. Goblok mah nek digubuk teh make diawurin ku sia. Oh, pulungan teh ku sia tah. Bongan atuh ya tukut aing ditinggal kana hulu. Goblok. Eta si goblok. Terus tunjuk sia goblok. Amjad lah sia.